Duh, endah ke sawah euy. Ah, jalan-jalan ah, ujana anu bogana ah. Rek diajak ngobrol. Kebeneran euy anu bogana euy. Aduh, samperkeun ah. Mang, keur naon, Mang? Biasa we ye, keur mariksa sawah. Karek dipelakan ieu teh kurang teh. Oh, Mang itu nu Mang, Mang. Ih, sawah nu salegana kieu. Sabaraha hektar, Mang, ieu, Mang? Ah, ieu mah sakedik, Mang. 2 hektar setengah ieu mah. Wow. Ah, atuh Mang. Ari sakieu legana mah atuh ieu mah lain saeutik atuh ieu teh. 2 hektar setengah, Mang. Oh, nyeta Mang, ieu sapoe ieu sabeak sabaraha ieu ngagaji ieu pagawe ieu, Mang euy. Gray. Kalaka ngajedog, pagawean geus beres acan. Kalaka ngobrol jeung batur we. Duh, Pak Haji, hapunten. Istirahat we atuh sakedap mah, Pak Haji. Mun atuh Pak Haji abdi bade ngalajengkeun pada malandi, bade nyandak kalapa pacul, Pak Haji. Punten Pak Haji ya. Alah eta si goblok. Panya aing hana serius aku aing ditanya teh. Panya aing teh nu bogana. Anu Pak Haji? Punten Pak Haji nya. Abdi ieu tes ngajak ngobrol tuh dan saurna mah nu anjeunna Pak Haji. Mangga Pak Haji. Kunaon keren mana motor didorong? Mogok duy. Aha, bet bisa mogok. Heuh, urang oge teh apal duy. Kurang aku teh apal. Mana boga motorna ge? Urang rek nanya duy. Lamun dokter nanya keluhan ka pasien atawa ka nu nganteurna? Nya ka pasien atuh. Ah, matakna tanya ka motorna. Urang mah saukur nganteur. Mau bawa ngobrol jeung sia mah krai. Ngurusin ka bawa gelo. Eta umur duit. Kela duy duy, daguan heula. Bantuan urang ngadorong motor euy. Urang capek. Dorong ge ku sia sorangan. Da aing mah lain perawat anu sok ngadodorong pasien. Anjay. Kabel nang ngaramai kieu. Kudu geus diganti motor teh euy. Gray. Karunya nya si Dui keur di rumah sakit. Rumah sakit meureun sia mah rumah sakit. Eh heuh nya. Urang sok poho wae ngomong teh. Kumaha si Dui teh? Gering naon ping? Gering paru-paru, Kray. Duh, ripuh. Gara-gara naon ping? Gara-gara mah ngarokok wae, Kray. Sapoe teh nepi ka beak 8 bungkus. Asa jarang katingali ngarokok si Dui mah ping euy. Pan di rongson, Kray. Ku dokter katingalina teh. Di ronsen meureun sia lain di ronson. Eh heuh eta gambar rongsena katingali aya gambar. Gambar naon ping? Gambar asbak, Kray. Di Bandungan kok aing nganti nyaho. Huh. Wai, urang rek nanya ka mana? Mana bisa teh joget? Bisa ping. Ari ngaji bisa teh? Bisa tuh. Wow. Macul bisa teh? Bisa tuh. Da aing mah segala bisa. Sebenarna maneh dek nitah naon ping? Mal nitah wai. Rek naon atuh? Nanya we hungkul. Ini Sugan teh maneh segala bisa. Ini ciga orai kobra loba bisana.